carita ngadodorong motor. Eta kunaon si Tian ngadodorong motor? Awan, kunaon eta motor? Tuing teh ditumpakan, ah didodorong. Percuma nu pernah ditumpakan oge ninggalkeun. Itu budak waras ne. Waduh. Carita meuli minuman. Duh. Meuli asa haus kieu. Dikoro meuli garing. Momong sasapu geus meunang lega. Yang kira-kira bisa beneran ya? Emang Tugu emang teh meni haus ya meni halabhab. Daik di Tita. Tak kasih egar mah sih iya emang. Ke aing meni nani mah. Tugu pang balikin minumannya. Diki Ihan tuh di ditu. Diki Ihan? Iya duit nanya. Bang itu kada tong nilainya ada nges meni halabhab ya. Nya Tuan cek dong ya. Kada urang lila. Oh, barangnya cil, gatel. Oh, iya nya warungna. Bentar. Non, Mang. Aing tadi sih nemu minuman. Sina Diki Ihan. Oh no. Tu ieu kudu dibeakeun heula. Beakeun aing. Mi seger geuningan geus beaki teh. Geus keur haus teh. Mi seger tinggal Diki Ihan ku aing. Oh no. Eh, tinggal mikun. Ya, Mang. Mohon ajangnya. Sami-sami, Mang. Duh, mending salah bahab ya. Iya, coba mending geus haus kieu. Asi asa asin kieu minuman teh. Jeba bauna kieu asi. Asi buciki iya mah. Bu hangseur yakin ieu mah ciki ih. Ari ieu minuman naon di geuning ieu? Semua hangseur kieu rasana. Teu ngeunah. Pan sina meuli Diki Ihan. Atuh ku aing Diki Ihan ciki aing eta mah. Maksud aing mah sina meuli minuman soteh ka warung Aki Ihan. Lain meuli minuman Diki Ihan. Ngahartin teu? Eta sia burung. Ari sia hidang. Minum. Carita disangka sasajen. Jujur, tolong halanet kene, barade. Sayang Kiki, benerah. Thank you.
di bio aing kelumpat aing sugret teh kacepet teu aing sesajen tuh. Oh no. Tanya yuk. Ayo. Gak ibu aja. Ya. Hei. Gini nih ayo sesajen. Waduh. Iya jelema zaman modern kieu aya keneh we sesajen. Cobana tanggal badag. Musrik, kamu di musrik. Daripada ku anjing. Mending ku aing. Arek mah, ayo lumayan. Oh no. Boy banget kan tadi ieu aja. Kita tanya tah. Ayo main kita tengah teh. Hei, eta dagangan urang ku nanti cokotan. Da jualeun. Oh no. Dibawaan kamarana eta teh da jualeun. Ai sugan sasaan. Disangka beruk. Aya si Ega. Ah. Cek ilan ku aing ku cau. Sama ngomper kapa wae gerangin jeung aing. Gerangin ieu mah pe. Asih payar ka dieu tuh geura jigana euy. Oh, heeh tuh. Giringan ka dieu. Jet, jet, jet. Yo, oi. Yo, ya, dagon. Manis ya. Tuh atas tibeh ditu bieu, tas meungi cau. Eta sia boga cau tini. Di kebon itu nu antur, aya loba cau, urang dia ngala. Biasa boga. Panwa entur. Wah, batur. Lah, bisa jadi gitu. Yo, apaan teh ieu, gak? Cau. Naon? Cara apanya? Ieu cau meni amis. Loncong. Maneh, bisa moal ieu masak ieu? Pangmasakeun geura? Bisa. Kieu-kieu kamu teh bisa. Oh, siaran. Tuh, ibu masak teh kieu. Tuh, saeutik-saeutik geura. Ya. Tuh, belengep langsung. Tuh. Ieu kecerek amis ieu. Cing, rada biasaan. Nya, lonjong. Oh. Aduh. Ari sono ni ga? Raja bulu, kumari kitu. Apaan ari beruk mah? Hah? Beruk? Hah? Beruk? Hah? Beruk. Eta siang ngece ka aing. Beruk, as, beruk. As, beruk. As, dia yang beruk. Eta siang ngece ka aing. Ah. Ah, puas tak aja. Lebok. Puas, nyeriemu. Puas. Nyeri ya, iwe. Aduh. Was. Nyeri. Was. Aisyah menikah. Panucu. Panucu. Lepo. Nyeri ya. Hangat. Panucu. Nyeri ya. Hangat. Haksan. Haksan. Lepo. Siap. Di jurus koi. Hakan. Lepo. Teman jurus aing. Nana neta. Barang disebut baru. Lepo. Aku aing. Lah. Nyah.